sareng Sayidina Husain. Ah nya, ibu ari istri di Yaman di Hadratul Maut, di mana-mana BACE para ibu sadayana tara nyarios. Jadi ciri na istri soleha mah di mana-mana BACE teh di karungna we dicandak, disimpan dina lawang panto atanapi disimpan dina tempat anu setiap dinten katingali ku salaki. Ya. Lamun teh mah ayeuna katingali ku sarogena karung kosong, karung beas kosong, oh ciri berarti beas tose seep. Ya. Kitu oge lamun carogena ngar tos. Ari carogena teu ngatos kumaha? Karung ngarenya carogena asupkeun kana karung. Jadi istri ciri si soleha di Hadratul Maut kitu ibu. Jadi tara nyarios tara kieu, akan naha teh era beas ayeuna naon? Kosong. Itunya meuli beas atuh tara. Tos wae ku isara, karungna disimpan di alawan pan. Oh, kita cek calon kena teh. Oh, beas to seep berarti kudu naon? Me, seep. Lamun calon kena ngar, tos. Upami calon kena tengar tos, asup kena kena karung. Pasak calon kena. Ta Sayidina Ali di piwarang meser. Bade meser beas ku Siti Fatimah, kanggo Siti Fatimah sabab kanggo tuang nujanten murang kalina nyaeta Sayidina Hasan sareng Sayidina Husain. Nyaeta nyandak artosna sabaraha? Nyaeta nyandak artosna genap dirham. Lamun ayeuna mah ibu genap dirham teh, lamun alitna genap ratus ribu, lamun ayeuna ageungna genap juta, lamun alitna pisan ngan ukur genap puluh ribu. Sekitar genap puluh ribu nyandak artos badek meser beas. Ngan ketika ayeuna di perjalanan, Sayidina Ali teh papendak jeung anu jajalu. Anu jajaluk teh kabeneran eta teh jalmi anu butuh duit teh. Aduh, cenah abdi nyuhunkeun artos kalarasan abdi peryogi genap puluh ribu. Sayidina Ali teh gaduh artos iwati ngan saukul genap puluh ribu. Eta artos anu bade dipeserkeun beas ku Sayidina, kana beas ku Sayidina Ali karah dipasikeun ka saha? Anu jajah jajalu. Naon margina ibu? Margi ari Sayidina Ali mah jalmi anu kaimanana kuat. Sabab cek Sayidina Ali manja abil hasanati palahu asyru amsa liha. Sajalmi anu bikin hiji kahadean bakal dibalas ku Allah ku 10 kahadean. Kulak kurantaran yakin Sayidina Ali karena ayat Al-Quran anu eta mangdalani yukridullaha kordon hasana payudai palahu lahu adapan kasiro wallahu yakbidu wa yabsutu wa ilaih turja'un. Eta artos anu genap puluh ribu dipasihkan ke tukang anu jajalu. Akhirnya Sayidina Ali teh jantan meser beas. Uih deui eta Sayidina Ali teh kamana? Ka bumi na. Ari pas uih ka bumi, Sayidina Ali teh nyandak nanaon. Ci, ibu kira-kira lamun ibu-ibu gaduh caroge. Caroge uih angkat ayeuna ti mana we teu nyandak nanaon. Kinten-kinten na bade dicarekan moal. Nah ari akang teu isin salami-lami kaluar ti bumi, salami-lami usaha ti isuk dugi ka kan sonten, salami-lami ninggalkeun abdi sabulan teu nyandak dus-dus acan, teu nyandak beas-beas acan, lamun ti sawah teu nyandak cau-cau acan, nah akang teu isin geblugeun we pantona nya. Tapi ari Siti Fatimah mah teu kitu ibu. Istri soleha ketika carogena teu nyandak nanaon, rios akan meureun teu acan aya rizkina. Ngan Sayidina Ali eta maklum ari pameget. Nya, teu putus asa teras eta Sayidina Ali angkat balik ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngan di tengah perjalanan aya hiji jalmi arobi anu nyandak onta, anu nawarkeun onta. Ceuk eta jalmi teh, ya Ami ya Sayidina Ali rek mesel onta moal. Ari cek Sayidina Ali teh boro-boro mesel onta, teu gaduh artosna naoge. Ari cek eta jalmi anu nyandak onta, wios ieu onta ku abdi rek dianjukeun. Kewe bayarna mah. Nya ku Sayidina Ali teh onta teh dianjuk we. Sabaraha pangaosna? 100 dinar dipeser ku Sayidina Ali 100 dinar.
Ari pas eta onta bari dicandak ayeuna ku Sayidina Ali di jalan mangi deui di jalema. Anu mana eta jelema teh? Rek meser onta, wahai Sayidina Ali, eta onta asa alus, wios dipeser ku abdi. Nya mangga ari kersa mah. Rek diical sabaraha kitu? Rek diical cenah 200 dinar. Tadi onta pangaosna sabaraha? 100 dinar. Ku Sayidina Ali dijual sabaraha? 200 dinar. Kengeng teu ayeuna ngajual aya batian. Kengeng ibu. Bisana di dieu ibu-ibu aya anu hadir dieu tukang jual, tukang dagang aya teh ibu? Aya mungkinnya. Meser ayeuna 100 ribu, diical 200 ribu tiasa teu? Tiasa. Bahkan diical 500 ribu ge tiasa. Ari aya nu meser mah. Nya, ngan meureun kintan-kintanna meureun nya sakira-kira harga ayeuna nyandak bati netara lebih tina modal biasa namanya. Ngan misalnya seandainya urang nyandak bati melebihi tina modal, eta ge tiasa. Ari baturna kersaeun mah mangga ibu. Nyandak bati marek ageung tina modal ge teu nanaon. Meser 100 ribu dijual 500 ribu ge teu nanaon. Ari kinten-kinten aya anu meser teu jadi masalah. Tah Sayidina Ali ge kitu. Meser ayeuna onta 100 dinar diical 200 dinar. Bari kontan berarti aya naon tah? Aya batian sabaraha? 100 dinar. Sayidina Ali tadina sodako genap 10 dinar, ternyata digantian ku Allah jadi 200 dinar. Nu 100 dinarna dianggo mayar sametan, anu 100 dinar dinage dianggo naon? Meser beas. Jadi bati tina akibat naon cenah eta teh ibu? Tina akibat sodako. Ari ku gambaran sodako bari yakin mah ibu ternyata ku Allah ge digantian. Kunaon urang ayeuna ngalakukeun amal sodako ayeuna asa can dibalas ku Allah. Sabab urangna oge memang can yakin kana janji Gusti Allah. Lamun urang geus yakin kana janji Allah mah mangka ku Allah oge bakal kumaha digantian naon anu diharepkeun ku urang. Matak cing yakin para ibu sadayana. Akhirna Sayidina Ali tiasa meser beas kanggo saha istrina nyata Siti Fatimah, tiasa masian tuang kapurang kalina nyata Sayidina Hasan sareng Sayidina Husain. Didinya Sayidina Ali ayeuna wartos ka Kangjeng Rasul, ya Rasul kisahna teh kieu, kuring teh tadina ka pasar nyandak artos 60 dinar tapi ternyata ka kuring aya anu nawisa naon nganjukeun onta 100 dinar, tuluy eta onta aya anu meser kontan jadi 200 dinar. Nya ku kuring teh diical we, eta kumaha Rasul? Ceuk Rasul bari senyum, eta bisi hoyong apal wahai Ali, anu ngajual onta ka anjeun nya eta nganjukeun 100 dinar, eta teh malaikat Jibril. Teras anu meser ayeuna onta anjeun harga 200 dinar, eta teh malaikat Israil. Jadi malaikat, dua malaikat eta nyoba keimanan jin keyakinan anjeun. Kulantaran anjeun geus ikhlas mere ka fakir miskin, akhirna anjeun digantian ku Allah. Naon anu dilakukeun ku Allah? Ku anjeun, ku Allah digantian. Dugi kakeun anjeun meunang bati 100 dinar. Eta teh ku ayana naon cenah ibu? Keyakinan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bahkan aya hiji istri ibu, hiji istri dongkap ka Rasul, anu mana eta istri teh pandangana tutung. Teras ku Rasul ditaroskeun, kunaon pandangan anjeun make tutung? Ya Rasul, pangna pandangan kuring tutung sabab kiwasana kieu, kuring teh ngimpen, anu mana dina eta hiji impenan kuring teh ningali indung kuring aya dina narakana Allah. Ngan setiap ayeuna indung kuring erek dilentap ku narakana Allah, dina panangan katuhu indung kuring dihalangan ku hiji katuangan nya eta gaji. Tuluy dipanangan kenca indung kuring dihalangan ketika erek dilentap ku seuneu narakana Allah, dihalangan ku hiji lamak. Teras dina hiji waktos anggota badan indung kuring nya erek dilentap ku seuneu naraka, ngan ku kuring dihalangan sabab kuring erek masih ancai talaga kausar ka inung kuring. Dugikakeun kuring kalentab ku seuneu naraka.
ari pas udang kuring teh garing pandangan kuring. Anu jadi pertarosan ya Rasul, padahal kuring teh apal bahwa pagawean indung kuring teh keur hidup di alam dunyana tukang taat ka Allah, tukang ibadah ka Allah. Tapi kunaon ketika di neraka eta indung kuring aya di neraka? Dijawab ku Rasul bahwa innahu saestuna kalakuan jeung tingkah indung anjeun teh memang keur di alam dunyana tukang taat, pedah diasupkeun ka neraka sabab indung anjeun keur hirup di alam dunyana jalmi anu koret. Ari bapa kuring mah cenah Rasul aya di surga. Bahkan bapa kuring anu mere talaga kausar ka setiap umat di Sayidina Ali, Sayidina Ali ti Sayidina Utsman, Sayidina Utsman ti Sayidina Umar, Sayidina Umar ti Abu Bakar, Abu Bakar ti Kanjeng Nabi, talagana teh bapa kuring nyata masihan talaga ka sakabeh jalma-jalma. Memang sabab bapa anjeun mah berehan keur hirup di alam dunyana. Ari indung anjeun mah memang tukang ibadah keur hirup di alam dunyana, rajin salatna, rajin puasana, rajin ngaosna, rajin ibadah hajina, tapi tara daek barang bere tegesna korep. Akhirna indung anjeun diasupkeun ka neraka. Ngan pernah indung anjeun keur hirup di alam dunyana panangan katuhuna masihan gaji, panangan kencana masihan lamak ka watur. Tah eta gaji jeung lamak nyalametkeun tina seuneu narakana Allah ka indung anjeun. Bayangkeun ibu ku akibat ayeuna sedekah ngan saukur sakali-kalina sedekah nya mere gaji, namun ayeuna mah meureun mere daging atawa katuangan naon wae. Ku hiji katuangan bari meureun pas diri doan ku Allah. Jeung mere lamak pedah batur butuh lamak, butuh susut kanggung mabersihan. Akhirna eta indung anjeun ketika rek dilentab ku seuneu neraka ku Allah Subhanahu wa taala dihalangan nyaeta ku gaji jeung ku lamak sabab amal ibadah manehanana keur hidup di alam dunia. Matak para ibu sadayana, yakinkeun ku urang lamun ningali kana kisah Sayidina Ali mangka yakin innas shadaqata tadfa'u sab'ina baban minal bala. Ari sedekah teh cenah ibu matak nolak 70 pintu tina balai. Kadua, sedekah eta teh matak jadi ubar kana setiap penyakit. Lamun penyakit urang hayang cageur, sok cobaan sedekahan. Sejak nyodakohan penyakit anu aya dina anggota badan urang. Katilu, sedekah eta teh matak jadi pangriksa kana anggota badan urang. Hasinu amwalakum bi sedekah. Lamun harta urang ayeuna rugi atawa aya nu maling atanapi ayeuna hama atanapi karugian dina dagang, maka sok cobaan sedekahan insyaallah bakal jadi untung. Kaopat, ari sedekah eta teh matak mareuman kana bebenduna Allah. As-shadaqatu tutfi'u ghadabar rabbi. Sedekah matak mareuman kana bebendu Allah. Kalima, sedekah eta teh matak jadi kanyaah pikeun dulur. Kagenap, ari sedekah matak ngaleuleukeun kana hate. Katujuh, sedekah matak nambahan kana umur, matak ngabarokahkeun kana rezeki urang sadayana. Matak ibu, harta anu samemeh ku urang di sodakeun eta harta urang teh geus nyarios kieu lamun ka kuping ku urang, ngan pedah teu ka kuping ku urang. Nyariosna kumaha? Nya eta nyarios 5x5. Hiji ceuk eta harta sedekah kuntu sogiron pakabartani wa kuntu qalilan pakasartani wa kuntu aduan pahbabtani wa kuntu qanian pabukaitani wa kuntu harisi anapa ana harisirtu harisaka. Hiji ceuk eta harta anu rek disedekahkeun ku urang kuring teh leutik, ngan ku alantaran ku anjeun disedekahkeun jadi gede. Kuring teh saeutik kulantaran ku anjeun disedekahkeun jadi loba. Kuring teh musuh anjeun kulantaran ku anjeun disedekahkeun jadi kakasih anjeun. Kuring teh ayeuna rusak aya tungtungna, tapi kulantaran ku anjeun disedekahkeun jadi tetep. Tah kitu ibu, nyarios eta teh. Lamun ku urang kakuping. Matak ibu, para ibu sadayana, ieu sanu sedekah cai. Ceuk ieu cai teh nyarios, kuring teh beak. Lamun diinum ku nyalira nya. Tapi lamun disedekahkeun bakal aya naona? Balasana di mana? Di akhirat. Bakal lawas. Urang gaduh artos 2000, nu 1000 disedekahkeun, anu 1000 dituang ku urang. Anu 1000 mah belum tentu jadi amal. Nya, dituang aya enak dina samet tenggorokan, samet naon?
semet pawaos terus dileg-leg mata enaknya bahkan jadi naon kotoran leres. Tapi anu sarebu dipastikan ka batur eta anu nyalametkeun ka urang. Maka ieu tampi heula anu sadakoh cai. Tuh kan ibu, urang jadi terang leres teu. Ku akibatna naon? Ngaos. Ngan sadakoh lain harta hukul. Urang misalna teu mampu ayeuna sadakoh harta. Mangka nalau malun paliata sodak bimali gaduh harta sodako harta. Wa mangka nalau ilmu tegaduh harta tapi gaduh ilmu maka sok sodako kenawan ilmu harta tegaduh ilmu tegaduh. Wa mangka nalau kuatun paliata sodak biku kekuatan pemikiran tanaga mangka sok kurang sodako ken tanaga kekuatan atau napi pemikiran. Insya Allah para ibu sadayana bakal manfaat bikin orang sadayana. Tapi dina sodakoh lain pedah ageng jeng alit. Ya, atu da abdi macina tegaduh. Lain pedah eta. Yang penting orang ikhlas. Karena Gusti Allah yakin naon anu dibikin ku orang. Eta bakal aya manfaat jeng aya paedana. Anu bakal nulungan ka orang. Eta naon anu ku orang dibikin ka batur, naon anu dilakukan ku urang keur hidup di alam dunia, eta amal anu bakal manfaat. Bahkan ibu aya kisah nyaeta si Basar. Basar, si Basar teh gaduh rarencangan. Naminana teh nyaeta Harban, Anis, jeung Asok gaduh rarencangan tilu. Hiji rarencanganna teh si Harban, ceuk si Basar keur gering. Harban ka dieu kuring eukeur gering daek teu anjeun nganter ceuk si Basar teh ka si Harban ari caur si Harban hey Basar anjeun hayang dianter ka mana hayang dianter ka WC siap kuring sebagai babaturan anjeun rek nganter anjeun geusi hayang ka WC da anjeun keur gering anjeun hayang berobat ka rumah sakit siap ku kuring dianter anjeun hoyong ka mana wae hayang tuang di uapan hoyong cai di leutan hayang calang ke dipencetan cek si Harban kasih Basar ari cek si Basar Harban lain eta kuring hayang dibarengan ku anjeun hayang ditulungan ku anjeun kuring hayang dibarengan ku anjeun nya eta asup ka jero kubur ketika kuring maot diasupkeun ka jero kubur daek teu anjeun malengan kuring ka jero kubur ari cek si Harban aduh palebah eta mah hampura kuring moal bisa marengan ka anjeun wayahna anjeun kudu sorangan. Ya, kuring moal milu rek anterkeun hungkul. Ah bohong ceuk si Basar teh maneh cenah Harban babaturan kuring. Coba kuring rek manggil babaturan kuring anu kadua, nyaeta si Anis. Anis, ka dieu Anis. Aya naon Basar? Anis barengan kuring. Rek ka mana Basar? Anjeun hayang ka rumah sakit yuk. Ka Al Islam rek ka Sumedang ka mana berobat ka klinik mana? Anjeun arek ka WC sok dipangku ku kuring. Anjeun ayeuna hayang dipencetan, mana nu cangkeul, mana anu nyerina, dipencet ku kuring. Ceuk si Basar, Anis, lain eta, kuring mah hayang dibarengan ku anjeun, di mana-mana ke kuring maot barengan ku anjeun. Kuring hayang nu ngabarengan, hayang dibarengan ku anjeun di alam kubur. Ari ceuk si Anis teh hampura, kuring moal bisa. Kuringan seukur bisa nganterkeun hungkul, bahkan milu nincak hungkul. Nincak naon, nincak taneuhna. Leres teh ibu. Maneh cenah lain babaturan kuring ari kitu mah. Tuluy eta si Basar teh gogorowan ka saha? Ka si Asoh. Asoh, ka dieu maneh teh kan babaturan kuring. Aya naon Basar? Nya kuring teh hayang dibaturan ku anjeun. Rek ka mana? Ka rumah sakit hayu. KWC hayu dipencetan nu nyerina nu mana? Bahkan rek ka kubur oge hayu. Di neraka ge hayu, ceuk si Basar mah. Bahkan ka surga ka neraka ge hayu nepi ka mana ku kuring dianteur. Berarti sahabat setia saha ibu? Aso marengan ka kubur oge marengan ka surga ka neraka ge hayu. Berarti sahabat urang teh saha? Aso. Ari Basar teh ibu hartosna naon? Basar teh hartosna bahasa Arab, Basar teh hartosna manusi
manusia. Urang teh sebagai manusia. Urang teh sebagai manusia gaduh sahabat. Nyaeta kahiji, nyaeta harban. Ari harban teh harta banda. Harta banda urang teh eta teh sobatku. Urang harta banda urangan saukur marengan ka urang di alam dunia. Moal aya jalma anu maot nyandak imah aya teh. Aya teh jalmi anu maot nyandak mobil. Nyandak motor. Teu aya leres teh. Bahkan lamun teh ama aya nu kacandak wajib digali deui. Sabab teu meunang mawa dun, ya teu meunang mawa barang-barang. Ya. Kajaba meureun di mana? Di Cina nya. Sakala di bawahnya. Tetap malaikat mah moal bisa disogok nya, ku harta ku emas, ku hartos moal. Bahkan aya nu mawa TV nya, emang nonton TV. Moal ibu. Tegasna harta banda urang bakal ditinggalkeun. Ngan saukur marengan ka urang di dun. Ya, moal sampai kapan marengan ka urang di alam bar? Ya, di alam kubur. Ngan aya harta banda anu bakal marengan ka urang di alam kubur, di alam barja, bahkan di akhirat, di mana-mana eta harta banda ditasorupkeun kana jalan anu dipikaridho ku Gusti Allah. Jadi harta ge bisa dibawa maot. Bahkan urang ngadoa teh Gusti abdi beunghareukeun ngan abdi pasian taufik hidayah jeung syukurana eujeungna sorupkeuna kana jalan anu dipikaridho ku Gusti Allah. Berarti harta bakal nyalametkeun lamun harta ditasorupkeun kana jalan Gusti Allah. Harban. Kadua Anis, ari Anis teh naon? Anak istri. Anak istri urang atawa suami urang ngan saukur marengan ka urang di alam dunia. Wah, ayeuna urang maot, suami urang teh ngarap-ngarap kawin deui nya. Ngarap-ngarap maot ka urang ayeuna buahnya. Sabab rek kawin deui laras teu. Mang, tong ceurik mah atuh da urang ditinggalkeun cenah ku pamajikan. Tong ceurik tuh aya gantina randa mana? Aya nu kitu ibu. Buah-buah ngarap-ngarap. Tegasna caroge urang ngan saukur marangan ka urang di alam dunia. Buah-buah ayeuna urang geus maot mah moal marengan. Balik ta ayeuna meureun, lain tiba heula atuh maot teh cenah. Mincakan bahkan tanahna teh nya didedet-dedet. Sok cing jojong cenah urang rek kawin deui. Aya teu nu kitu ibu. Mungkinnya teu apa. Berarti atuh suami urang, anak urang moal marengan ka urang di alam kubur, di alam barja, bahkan akhirat. Bahkan di akhirat mah terkadang salaki urang bisa wae jadi musuh urang. Anak urang bisa wae jadi musuh terbesar urang di akhirat. Lamun urang keur hidup di alam dunyana jeung salaki jeung anak teu saling tuduhkeun dina kasaean ibu kade. Caroge urang teu salat emutan a atanapi kang gugah. Teu gugah wae sok anu tengahna gesek-gesek gugah nya. Atanapi lamun hayang tere gugah, caroge urang lamun keur tibra bobo, kan lin hoyong nikah deui. Ah bakal korejat gudangnya. Cing rajin ibadah. Itu. Berarti Anis anak istri atanapi anak suami moal marengan ka urang di alam kubur. Ngan saukur marengan di alam dunya. Katilu aso. Ari aso naon? Amal soleh. Ngan saukur anu marengan ka urang sadaya mah di alam kubur teh nyata aso hartosna amal soleh. Mangka eta amal soleh bakal marengan ka urang sadayana di alam kubur, di alam barja, bahkan di akhirat eta anu bakal nyalametkan ka urang sadayana. Matak para ibu sadayana, tingkatkeun ku urang sadayana amal soleh. Mangpang mengpeng urang hirup, mengpeng urang masih dipasian kesempatan di alam dunia, mengpeng urang ayeuna dipasian kesempatan ayeuna nyawa ku Allah, gunakeun ieu kesempatan pikeun ibadah ka Allah. Da urang mah tadi nage makhluk akhirat, bakal kembali di ka mana? Ka akhirat. Tadi nage di akhirat, bahkan tadi nage urang mati mana? Di surga. Kudu hoyong balik di ka mana? Kasih uga ayeuna mah urang di dunia keur ngumpulkeun babakelan amal supaya urang meunang kabagiaan di akhirat ku Allah diasupkeun ka mana? Ka surga. Babakelan ayeuna sok
ibu lamun urang rek angkat ka Jakarta, tuluy ti dieu nanti urang teh nimbal. Leres teu? Babakelan sagalana. Pas ayeuna lapar di perjalanan teh teu kudu mampir ka restoran sabab mahal. Leres? Teu kudu riweuh di perjalanan oge kantun dibuka we naon. Timbal sarang cahina buka babakelan urang nikmat teu lamun urang babakelan? Nikmat. Nya kitu di akhirat. Lamun urang babakelan ayeuna di dunia seueur babakelan. Mangka engke di akhirat urang ketika ditanya ku malaikat rek diasupkeun ka neraka, aya babakelan amal saleh urang, disalametkeun ku babakelan urang. Nya eta waktu urang hirup di alam dunia. Mata para ibu sadayana, gunakeun ieu kesempatan babakelan urang keur hirup di alam dunia, mengpeng urang hirup, mengpeng urang dipasihan kesempatan, gunakeun kanggo ibadah, terutama urang tolabul ilmi. Tolabul ilmi teu aya deui anu paling mulia makhluk Allah anu dilakukeun ku hambana ketika di alam dunia, iwati mencari ilmu. Sabada mencari ilmu tuluy ngamalkeun kana ilmuna, itu jalmi makhluk Allah anu pangmulyana. Hiji jalmi anu ngajarkeun ilmu, dua jalmi anu ngupingkeun ilmu, itu termasuk jalmi anu mulia. Kun aliman, jadi anjen jadi jalma alim. Lamun teu jadi tiasa janten jalmi alim, au muta'aliman, atau jadi jalmi anu ngaos, anu resep ngaos. Teu tiasa ayeuna resep ngaos. Kun mustami'an, atau nguhupingkeun, resep nguhupingkeun. Atanapi kun muhibban, atanapi anu cinta kana pengajian. Ngan wala takun khamisan, ulah jadi anu kalima. Resep ente, nguhupingkeun ente, jadi alim komo, muta'alimnya kitu deui, na'udzubillah imin. Dali. Maka bahagia pikeun sadayana anu hadir di ieu tempat, dijadikeun hamba Allah ku Allah dipasihan nikmat anugerah anu kacida ageungna, nyaeta urang sadayana dipasihan topik hidayah ku Allah, tiasa ngalaksanakeun talabul ilmi. Maka kembali kanu tadi, di mana wae, iraha wae waktuna, jam sabaraha wae, ketika aya kesempatan pikeun mencari ilmu, hadiran ku urang. Ulah sampaikeun urang isin ngalaksanakeun ibadah. Justru urang kudu isin teh di mana-mana urang teu ibadah ka Gusti Allah.